Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf agak terlambat. Ada qada hajat dulu ya. Pulang dari masjid langsung ke WC. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin bihikmatik wanshur alaina rahmatak wa zakkirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah di pagi hari ini kita masih diberikan usia oleh Allah, kesehatan, kesempatan, hidayah dan taufiknya sehingga bisa melanjutkan aktivitas rutinitas pagi kita di SMK ya, Subuh Menggapai Keberkahan, mengkaji kitab Riyadhus Shalihin, Babul Adzkar, bab yang keempat, halaman 547. Babu fadli hilaki dzikri wan nadbi ila mulazamatiha wan nahyi an mufaraqatiha li ghairi udhrin. Babu fadli hilaki dzikri ari eta bab tentang keutamaan ririungan zikir wan nadbi sareng anjuran ila mulazamatiha kana ngamatuhan hilaku zikri ririungan zikir wan nahyi sareng larangan an mufaraqatiha tina misahan atanapi ninggalkeun hilaku zikri ninggalkeun riungan zikir li ghairi udhrin kalawan tanpa alasan, lain karena alasan. Uzur teh alasan, sanes sakit. Jadi lamun dina bahasa Sunda nuju uzur kan identiknya teh uzur teh sakit. Maksudna uzur teh alasan. Bab tentang keutamaan majelis zikir ya, komunitas zikir dan anjuran untuk senantiasa mengikuti hilakul zikri, riungan zikir, komunitas zikir, dan larangan dari meninggalkan komunitas zikir, riungan zikir bukan karena alasan. Kalau ada alasan berarti boleh. Qala Allah Ta'ala wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wa la ta'du 'ainaka 'anhum. Qala ngadawu sallallahu ta'ala Allah Ta'ala wasbir jeung kudu nyabarkeun anjeun nafsaka kana diri anjeun ma'al ladina babarengan jeung jalma anu yad'una sok ngadoa tanapi ibadah itu jalma-jalma rabbahum ka pangeran aranjeuna bil ghadati dina waktu isuk-isuk wal asyi jeung setiap pasosore katakan ya. Ada godat, ada al-asyi. Yuriduna bari ngaharep aranjeuna wajhahu kana zat Allah wala ta'du jeung ulah melampaui ainaka kana dua mata anjeun anhum mohokeun ti itu aranjeuna anu sok ngadoa ka Allah, sok ibadah ka Allah dina pagi jeung sore. Jadi ulah ninggalkeun aranjeuna karena terbelalak ku orang lain atau karena ada godaan. Jangan meninggalkan riungan
orang-orang yang suka berzikir, beribadah kepada Allah di pagi dan sore karena ada godaan yang lain. Ini di Al-Quran ya. Lantas hadisnya ini lumayan panjang hadisnya ya. Mungkin sepotong aja karena hadisnya selembar lebih. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi ta'ala malaikatun yatufuna fit turuqi yaltamisuna ahla dzikri fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah azza wa jalla tanadau halummu ila hajatikum fayahuffunahum bi ajnihatihim ila as-sama'i dunya fayas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu ma yaqulu ibadi qala yaquluna yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmadunaka wa yumajjidunaka fayaqulu hal ra'awni fayaquluna la wallahi ma ra'auka fayaqulu kaifa law ra'awni qala yaquluna law ra'auka kanu ashadda laka ibadatan wa ashadda tamjidan wa aktsara laka tasbihan fayaqulu fama yas'alun qala yaquluna yas'alunaka al-jannah qala yaqulu wa hal ra'auha qala yaquluna la wallahi ya rabbi la ma ra'auha qala yaqulu fa kaifa law ra'auha qala yaquluna law annahum ra'auha kanu ashadda 'alaiha hirsan wa ashadda laha talaban wa 'azama fiha ragbatan qala fa mimma yata'awwaduna qala yata'awwaduna minan nar qala fayaqulu wa hal ra'auha qala yaquluna la wallah ma ra'aha fayaqulu fa kaifa law ra'auha qala yaquluna law ra'auha kanu ashadda minha firaran wa ashadda laha makhafatan qala fayaqulu fa ushidukum anni qad ghafartu lahum qala yaqulu malakun minal malaikah fihim fulanun falaysa minhum innama ja'a li hajatin qala humul julasa'u la yashqa jalisuhum muttafaqun alaihi. Namanya sapotongnya sakit heula. Katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala anjeunna nyarios qala ngadawu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi sanyana eta pikeun Allah ta'ala malaikatun ari malaikat yatufuna anu sok kukurilingan itu malaikat fit turuk di pasar di jalan-jalan ya tamisuna bari milarian itu malaikat anu ditugaskeun ku Allah ahla zikri ka ahlu zikri. Jadi Allah nugaskeun ka malaikat kanggo kukurilingan di jalan bari milarian ahlu zikri tukang zikir. Faida wajadu tuluy lamun tos manggihan itu malaikat kauman ka suatu kaum yadhkuruna anu dalalikir itu kaum Allah azza wa jalla ka Allah azza wa jalla tanadau maka siligroan aranjeuna itu malaikat anu nuju kukurilingan teh siligroan kadieu halumu ila hajatikum halumu mari kita ila hajatikum menuju hajat-hajat aranjen menuju kebutuhan aranjen fayahufuna teras ngalingkung itu malaikat anu ditugaskeun ku Allah kanggo milarian jalmi anu sok zikir ngalingkungna teh ngariung saha ahla zikri ngalingkung ngariungan anu keur dalalikir. Jadi lamun aya majlis zikir lamun aya riungan anu keur zikir maka malaikat ngariung milu ngariungan ahli zikir. Jadi aya riungan ahli zikri nah di riungan eta aya deui malaikat nu ngariungan ahli zikri bi ajnihatihim kalawan jangjang itu malaikat kan malaikat garaduh jangjang ngan ulah nyaruakeun malaikat jeung manuk gitu nya oh berarti malaikat ciga manuk. Nah eta pikiran lintasan orang anu terang bentuk asli malaikat mah malaikat Jibril misalkan salah satunya adalah Nabi Muhammad wungkulnya Nabi Muhammad mah terang bentuk asli malaikat Jibril garuh sayap
sayapna 600 saurna kan dina hadis anu berkaitan Isra Mi'raj juga. Sementara satu sayapnya saja itu kan sudah menutupi planet bumi ini, bagaimana dengan 600? Kagum Nabi, oh geuning badag anjeun teh Jibril. Muhammad wing maleutik cek malaikat Jibril. Emang kumaha kitu? Apa tuh baturan saya cenah. Malaikat Israfil kumaha gitu. Malaikat Israfil lebih badag dibanding saya. Satu sayap malaikat Israfil itu sebanding dengan 600 sayap saya. Maka bagaimana dengan 600 sayap malaikat Israfil? Waduh, besarnya si Allah. Eta teh malaikat ciptaan Allah. Komo Allah sebagai penciptaan maksudnya. Betapa besar kekuasaan Allah yang bisa menciptakan malaikat Israfil dengan 600 sayap. Anu satu sayapnya saja membandingi 600 sayap Jibril. Anu mana satu sayap Jibril itu bisa menutupi planet bumi ini. Masya Allah. Luar biasa. Tah ieu sayap-sayap malaikat teh ngariungan karena hilaku dzikri. Ahla dzikri anu keur ngariung gitu. Jadi riungan majelis dzikir, riungan ahli dzikri teh diriungan deui ku malaikat beserta sayapnya. Ila sama'id dunya ka langit dunia. Fayas alahum. Fayas ala teras naros hum ka itu malaikat anu keur ngariung ahli dzikri saha rabbuhum pangeran aranjeunna nya Allah maksudna. Wahwa bari ari Allah Rabb a'lamu eta leuwih apal ma kana perkara yaqulu anu ngucapkeun sa ibadi hamba-hamba kuring. Nya atuh pasti ya. Da urang ge ngucapkeun suatu teh karena dikehendaki ku Allah, ditiasakeun ku Allah. Tapi kunaon Allah make jeung naros seperti birokrasi gitu ya. Jadi Allah teh naros padahal kan Allah apal. Naon fungsina Allah naros padahal Allah geus apal gitu. Allah naros ka malaikat padahal Allah teh apal karena kondisi urang. Naon diucapkeun ku urang. Maka disebutkeun dina hadis kitu. Wa huwa a'lamu ma yaqulu ibadi sementara Allah leuwih apa kana naon diucapkeun ku hamba-hamba kuring jeung Allah gitu. Saur Nabi gitu. Wa huwa a'lamu ma yaqulu ibadi. Qala yaquluna yusabbihunaka. Qala nyarios itu para malaikat sanes qala nyarios rawi berarti Abu Hurairah yaqulunya nyarios itu malaikat ngawaler maksudnya Allah naros ka malaikat ngawaler kumaha sur malaikat teh yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yuhmadunaka wa yumajjidunaka opat. Jadi yusabbihu bertasbih itu ibad ka anjeun ka Gusti, wa yukabbiru jeung bertakbir itu ibad hamba-hamba Gusti ka Gusti, wa yahmaduna jeung bertahmid maca hamdalah itu ibad ka Gusti, wa yumajjiduna jeung ngagungkeun. Al-majid itu kan ngagungkeun itu ibad ka Gusti. Fayaqulu teras nyarios Allah haro'au nah maraneh itu ibadah ningali ni ka kuring. Fayaquluna teras ngawaler malaikat la wallahi tidak demi Allah henteu ya Allah teu ningalikeun itu ibad ka Gusti. Ma ra'auka la wallahi ma ra'auka tidak demi Allah mereka ibad itu tidak melihat engkau ya Allah. Fayaqulu teras ngadawuh deui Allah kaifa law ra'auni kaifa maka eta kumaha law ra'au lamun ningali itu ibad ni ka kuring cek Allah teh. Qala teras nyarios rawi yaquluna ngawalalar itu malaikat law ra'auka kanu ashadda laka ibadatan. Mun tayamah itu ibad ningali ka Gusti maka tangtu ibadahna itu ibad leuwih tarik ka Gusti gitu. Saur malaikat wa asyadda tamjidan tangtu leuwih tarik ngagungkeunana ka Gusti wa aktsara ka tasbihan jeung tangtu bakal leuwih loba maca tasbihna ka Gusti. Fayaqulu nyarios deui Allah ngadawuh deui Allah berfirman deui Allah fama yas'aluna
maka kana naon maranehna ta meminta cik marenta naon cenah itu hamba teh ka kuring teh cek Allah teh qala nyarios rawi yaquluna ngawaler para malaikat qala nya sawi yaquluna ngal malaikat yasaluna kal jannah yasaluna marenta itu hamba ka Gusti al jannata kana surga qala nyarios rawi yaqulu ngawaler para malaikat waharo auha nah maranehna geus pernah nempo kana surga waharo au nah pernah nah naringali itu si hamba ibadah kana itu surga qala nyarios rawi Abu Hurairah yaquluna ngawaler para malaikat la wallahi ya Rabbi ma ra'auha tidak ya Allah demi Allah mereka tidak pernah melihat surga tapi mereka meminta surga qala nyarios rawi yaqulu ngadawuh Allah fa kaifa law ra'auha maka eta kumaha lamun seandaina hamba-hambaku ningali ka surga qala nyarios rawi yaquluna ngawaler malaikat lau annahum ra'auha kanu asyad 'alaiha hirasan wa asyadda laha talaban wa 'azama fiha rabbatan andai kata hamba-hamba melihat surga maka pasti lebih leuwih tarik hirisna kada demesna hayang pisan lebet ka surga jeung tangtu leuwih kacida meminta na surga jeung leuwih agung kana harapanana ka surga lamun teh mah bisa nempo ka surga qala famimma yata'awwadun Allah ngadawuh maka tina naon maranehanana berlindung qala nyarios rawi yaquluna ngawaler malaikat yata'awwaduna minan nar mereka berta'awud berlindung tina neraka qala nyarios rawi fayaqulu Allah ngadawuh wahal ra'auha nah pernah ningali maranehana kana neraka qala nyarios rawi yaquluna ngawaler malaikat la wallahi ma ra'auha tidak ya Allah demi Allah mereka tidak pernah melihat neraka fayaqulu teras Allah ngadawuh fa kaifa law ra'auha maka kumaha lamun teh mah hamba-hambaku ningali kana neraka qala nyarios rawi yaquluna ngawaler malaikat law ra'auha kanu asyadda minha firaran wa asyadda laha makhafatan andai kata hamba-hamba melihat neraka maka pasti mereka lebih keras lebih tarik firaron lari dari neraka wa asyadda laha makhafatan dan lebih kacida takutnya tina neraka qala nyarios rawi yaquluna fayaqulu teras ngadawu Allah fa ushidukum anni qad ghafartu lahum fa ushidu maka mempersaksikan kuringkum ka aranjeun anni kana saetosna ari kuring qad ghafartu eta sungguh geus ngahampura lahum ka itu ibad ka itu hamba-hamba qala nyarios rawi yaqulu ngadawuh saha malakun hiji malaikat mina malaikati ti antara para malaikat fihim eta di lingkungan aranjeuna itu ibad fulanun ari seorang hamba laisa anu sanes minhum ti itu ahlu zikri inna maja'a li hajatin inna maja'a sanyana datang itu si fulan li hajatin karena suatu kebutuhan qala maka Allah ngadawuhumul julasa hum ari aranjeuna al julasa eta suatu kelompok suatu riungan suatu grup suatu komunitas la yasqa anu muacilaka sahajalisuhum anu ngadariung di eta riungan muttafaqun alaihi riwayat Imam Bukhari Muslim. Masyaallah Allahumma ja'alna minhum. Ada fadilah keutamaan dzikir dina suatu riungan, suatu komunitas. Dzikir dina suatu komunitas atau riungan, majelis dzikir, riungan dzikir. Luar biasanya keutamaan. Saya mau pakai panjang teuing ngajelaskeunana. Jadi pada prinsipnya jangankan orang yang berzikir dalam suatu riungan, karek aya jelema anu datang kadinya karena suatu kebutuhan riung milu kana riungan eta teu niat dzikir katakan ngan sumping kana suatu kebutuhan kana riungan misalkan rek manggil seseorang nu aya di eta riungan cacak-cacak datang karena suatu kebutuhan lain karena dzikir
ku Allah disebutkeun geus termasuk kana riungan eta. Humul julasa la yasqa jalisu. Mereka termasuk kelompok dari riungan tersebut anu tidak akan celaka. Tidak akan celaka. Meskipun hanya datang karena suatu kebutuhan. Dan ada satu tugas khusus dari Allah kepada malaikat. Jadi ada malaikat yang ditugasi khusus oleh Allah untuk mencari riungan atau komunitas zikir. Gitu. Cek Allah teh, "Hei malaikat, jik teangan komunitas zikir, teangan riungan anu keur dalalikir, teangan jik." Berangkat malaikat. Tatkala mereka sudah menemukan riungan zikir, maka malaikat manggil ka balad-balad, "Hei, ka dieu aya naon? Ieu riungan zikir teh ieu." Daratang malaikat teh beserta sayap-sayapnya ngarariung ka eta ahlu zikir. Katakanlah ahlu zikir teh di masjid. Keur dalikir di masjid, keur maca Quran, keur sholawatan, misalkan keur munajat ka Allah, zikir, maca naon lah zikir-zikir. Datang malaikat teh dengan sayap-sayapnya. Kabayang gitu ku urang cek lintasan kerdil urang. Wah, malaikat ngarariung eta masjid dengan sayap-sayapnya. Malaikat teh. Nah, Allah naros ka malaikat. Naon cenah berenaon kabutuhan naon nu diucapkeun ada. Ngarucapkeun naon eta nu keur dalalikir teh. Nu didikirkeun teh naon, nu dicaritakeun, nu diucapkeun teh naon, nu dilapadkeun teh. Cek Allah teh naros ka para malaikat. Padahal Allah leuwih apa kana anu diucapkeun ku eta hamba. Ku anu ku jelema anu keur dalikirnya pasti da Allah dan ngucapkeun lagi ku Allah. Artinya wa huwa a'lamu ma yaqulu ibadi. Terus malaikat ngawaler tasbih, takbir, tahmid jeung ngagungkeun. Anu keur didikirkeun teh subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar jeung ngagungkeun. Anu keur diucapkeun teh. Terus Allah naros deui ka malaikat. Naha cenah anu keur dalalikir teh bisa nempo ka saya. Naha nempo ka saya cek Allah teh. Maka malaikat ngawalar, la wallahi ma ra'auha. Tidak ya Allah. Mereka bertasbih, bertahmid, bertakbir, bertamjid teh bari teu ningali ka anjeun ya Allah. Demi Allah tidak melihat. Maka cek Allah teh, "Mak, kumaha lamun nemponya cenah. Cacak-cacak hamba kuring teh teu nempo ka kuring, tapi dalikirna teh tasbih, tahmid, takbir eta cenah. Maka kumaha lamun nempo?" Ngawaler malaikat, lamun teh mah hamba-hamba Gusti eta tiasa ningali ka Gusti, tangtu cenah leuwih tarik ibadahna, leuwih kacida ibadahna, leuwih kacida takbirna, leuwih kacida tasbihna, leuwih kacida. Wah, meureunan tasbihna teh maca subhanallah teh leuwih loba, maca takbirna teh leuwih loba, leuwih lila meureun Gusti lamun tiasa ningali ka Gusti. Gitu cek Allah teh. Cik cenah marenta naon cenah ka kaula eta anu keur ngarariung anu keur dikir teh. Anu didikirkeun teh anu dilapadkeun teh aya pamenta naon ka saya teh. Cek Allah teh. Malaikat ngawaler. Yaquluna para malaikat ngawalaler ka Allah teh. Oh cenah menta surga cenah Gusti. Misalkan ya dina hadis kan Allahumma inna nas'alukal jannata misalkan. As'alukal jannata, ya Allah saya meminta surga, wa ma yuqarribu ilaiha, dan hal-hal yang bisa mendekatkan ke surga. Eta salah satu lafaz doa dina hadis tentang meminta surga. Jadi ayatnya dina lafaz hadis meminta surga. Allahumma nas'aluka jannah wa ma yuqarribu ilaiha min qaulin aw fi'lin wa amalin wa i'tiqadin. Eta salah satu doa hadis Rasulullah SAW tentang meminta surga dan hal-hal yang menjadi fasilitas masuk surga, baik itu perkataan, perbuatan maupun i'tikad. Gitu ada. Termasuk as'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ada lafaz hadis, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, aku meminta kepadamu ridhomu dan surga. Nah, kemudian wa na'udzubika min sakhatika wan nar, dan berlindung kepadamu dari bencimu dan neraka. Itu banyak hadis-hadis yang alhamdulillah sudah saya amalkan, saya hafal tentang meminta surga. Ya, meminta
Oh cenah Gusti marenta surga eta nu keur ngarariung teh ahli dzikir teh menta surga. Saur para malaikat teh. Terus naha cek Allah teh ka malaikat naha bisa nempok ka kaula ka itu surga. Menaon maka jeung menta surga emang geus bisa nempok itu ka surga. Malaikat ngawaler, la wallahi ya Rabbi ma ra'ahu. Tidak ya Allah, demi Allah mereka tidak pernah melihat surga, tapi mereka meminta surga. Qala yaqulu Allah ngadawu fa kaifa law ra'auha. Duh kumaha nya eta lamun teh mah hamba, komo lamun bisa nempos surga mah. Qala yaquluna, malaikat ngawaler mun teh amah cenah eta hamba-hamba bisa nempos surga tangtu leuwih kacida sumangetna menta surga jeung leuwih sumanget kana meminta hayang asup ka surga jeung leuwih gede harapan-harapanna ka surga kitu ceuk para malaikat. Allah ngadawuh deui cik cenah berlindung tina naon itu hamba teh dina doana teh minta perlindungan teh. Maka malaikat ngawaler ya ta'awwaduna minan nar, mereka berlindung ke Allah tina neraka. Ya Allah, misalkan saya berlindung kepadamu dari neraka. Tadi kan wa na'udzubika minan nar wa ma yuqarribu ilaiha min qaulin aw fi'lin aw amalin aw i'tiqadin misalkan, atau wa na'udzubika min salatika wan nar misalkan. Kemudian Allah ngawal nyarios deui ka malaikat, naros deui ka malaikat. Emang geus pernah nempo neraka kitu nya make jeung berlindung tina neraka. Malaikat ngawaler, la wallahi ya Allah. Mereka tidak pernah melihat neraka. Ceuk Allah teh. Allah ngadawuh deui, maka kumaha lamun nempo neraka? Ceuk can nempo neraka geus benung tina neraka. Malaikat ngawaler, lamun teh mah mereka bisa melihat neraka, tangtu leuwih tarik lari na tina neraka jeung leuwih takut tina neraka. Kan kita takut dari neraka. Nah, lamun komo lamun geus bisa nempo neraka mun leuwih tarik urang teh sieun ku neraka. Maka Allah ngadawuh ka malaikat fa ushidukum anni qad ghafartu lahum. Eta kata-kata Allah. Saur Allah persaksikan aku kepada kalian sesungguhnya aku ini telah mengampuni mereka. Hei malaikat saksian ku aranjeun kaula geus ngahampura maranehanna. Qala yaqulu malak binal malaikat. Tuluy aya anu naros hiji malaikat di antara para malaikat anu keur ngarariung. Duka saha tah? Duka malaikat saha? Duka Jibril duka saha? Nah, pokokna mah aya hiji malaikat, malakun satu malaikat, malaikatun malaikat. Jadi dina bahasa Indonesia sok salahnya. Jadi sok nyebatkeun para malaikat, padahal malaikatnya banyak, jama eta teh, malaikatun nya. Jama eta teh, meskipun tak marbut ujungna satu. Jadi mufradna malakun satu malaikat, malakun hiji malaikat, malaikatun malaikat malak. Jadi para malaikat. Di antara malaikat aya anu nyarios, cik kumaha Gusti lamun teh mah cenah. Dina eta riungan teh aya sipulan, aya seseorang anu datang karena suatu kebutuhan, lain dikir. Jadi misalkan anu keur ngariung dikir teh aya 50 orang, aya 40 orang. Aya saurang. Jadi 40 hiji, misalkan 40 nu keur ngariung datang saurang jadi 40 hiji. Tapi lain ek dikir datang ka dieu masjid, aya kebutuhan misalkan rek neang budakna atau salakina, aya seorang perempuan datang ka dinya misalkan ka masjid rek neang salakina, lain ek dikir. Aya satu kebutuhan ek neang, ditah balik misalkan. Datang ka dinya riungan, masuk ke jero masjid. Cik kumaha Gusti lamun aya seseorang sipulan datang lain rek dikir tapi karena suatu kebutuhan. Karena eta hilaku dzikri. Qala Allah ngawaler humul julasau. Dia itu mereka itu adalah julasa. Jalisun julasa. Cina jalisun julasau. Jadi suatu kelompok, suatu riungan yang moal aya anu cilaka, moal cilaka jalisuhum anu ngariung. Jadi meskipun ada seseorang yang tidak berniat dzikir tapi ikut karena suatu kebutuhan pun datang ke sana, maka dia pun bisa terkategorikan terhadap suatu komunitas yang tidak akan celaka bagi dia. Hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Namanya sapotong panjangkeun insyaallah dinten anjing manawi dilajengkeun. Intina mah
Zikir teh sae sangat sae baik dilakukan dalam keadaan sendiri maupun dilakukan dalam keadaan berjamaah. Dan zikir berjamaah itu memiliki keutamaan lebih, di mana malaikat bisa ikut memantau dan Allah mengampuni yang dipersaksikan oleh malaikat. Sampaikan, saksikan oleh kalian malaikat, aku mengampuni mereka. Gitu. Terus jam genep. Menawi aya pertarosan mangga. Cekap mengintinya. Alhamdulillah, mudah-mudahan manfaat. Kangge sarajengna bulan puasa mungkin ningali sikon wae margi ngeten simkuring sebagai pengelola pengawasan maghrib ngaliburkeun pengawasan maghrib dialihkeun ka subuh. Dan murangkali anu tos biasa ngaos maghrib diliburkeun mangke tos maghribnya buka teu aya pangaosan bada maghrib bulan puasa. Diajak ka bada isya bada tarawih murangkali aralimeun. Rencana simkuring bade ngalihkeun pangaosan bada maghrib ka bada subuh janten upami sasi Ramadan henteu kajian atanapi mungkin beberapa waktu biasa wae nya simkuring nyempetkeun meskipun teu setiap hari ge aya sasubuh atau dua subuh dina samingon kanggo kajian Riyadhus Shalihin di subuh hari. Tapi mungkin kita yang berpindah waktu. Yang kedua, pada subuh itu karena ada kegiatan kuliah subuh juga termasuk di luar Perum. Kemarin Pak Rahmat Nawawi sudah meminta untuk mengisi kajian kuliah subuh di Perum Gading Asri. Itu sudah rutin dari tahun kemarin, termasuk Pak Haji Oli juga sebetulnya sudah meminta kemarin ya, untuk mengisi. Pak Haji Asda juga sudah meminta ke Bapak. Pak Ajo sudah banyak yang meminta Bapak untuk mengisi kajiannya di luar Perum. Tapi Bapak tolak karena Bapak memang di Perum juga punya kajian juga meskipun bukan dengan orang tua ya, dengan anak-anak. Paling tidak Bapak sudah sebelum bulan puasa kemarin sudah meminta Pak Rahmat itu. Pokoknya bulan puasa mah kajian subuh, udah subuh. Termasuk nuzulul Quran. Tahun kemarin juga Bapak udah diminta oleh 2 daerah untuk ngisi nuzulul Quran. Padahal Bapak juga kan ngisi di Perum. Bapak akhirnya disempetin setelah maghrib di sini, setelah isya di mana akhirnya yang satu dibatalkan karena sudah keduluan. Sama-sama meminta untuk mengisi. Jadi ada yang mungkin ya banyak yang ingin diisi kajian oleh Bapak di luar. Jadi bagaimana kelanjutan kajian subuh ini ke depan nanti lihat siko saja. Kalau Bapak ngasih tahu di awal misalkan besok subuh ini dijadwalkan kita kajian mungkin bisa. Ya, mungkin bisa. Termasuk mungkin sedang di luar kalau Bapak punya kuota. Kalau di sini kan pakai wifi. Kalau misalkan punya kuota ikut kajian di luar, Bapak isi di luar, boleh ikut kajian. Itu untuk bulan puasa ya. Jadi kalau gimana bulan puasa kajian jalan atau tidak nanti lihat sikon saja. Berhubung Bapak memang pada subuh wabil khusus ya, karena pengajian pada maghrib anak-anak biasa di masjid ini Bapak pindahkan dan sudah Bapak umumkan malam kemarin ya di subuh hari bulan Ramadan. Itu saja mungkin yang bisa Bapak sampaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. Bapak. Ya.